Sok atuh hararese. Eta gelo euy. Gelo maneh mah ngalung teh. Ngalung teh atuh. Kumaha di anjir hiji deui wae euy bener. Oh, keluar ke belah genep eta. Susah eta tuh mah balap lima deui wae euy. Oh. Oh. Terus euy. Lain hari di dia aman teu gaplek. Aman kalem aya aya Pak Kumis kalem. Naon itu barudak ngalariung. Naon ruang riung. Naon itu barudak ngalariung. Di jalan. Sok balap hiji. Astagfirullah. Ngariung teh gara-gara we. Eh naon Pak? Sisi jalan segala. Mah urang we Pak. Motor eta sisi jalan. Itu pinggir jalan. Kanu kanu ngalaliwat. Mah urang we Pak. Ayo mah hiburan atuh. Eh, maneh teh di bejaan teh lain nyereng. Ah, punten we Pak, da abi ieu hiburan gitu bagian ngarona ieu teh gitu jeung barudak tuh teh di tilaman-tilaman acan sakedeung deui gerek mangpret teh balik. Da geus peuting ayeuna teh nyerek ka subuh. Oh, geus buru-buru gancangkeun ulah bubar. Pinggir jalan deh. Jaga di atas kartuna. Ah, tuh Pak nah. Pake heula tuh, pake heula. Hantu balik gitu. Heula tuh Pak.